kebersihan hati. Ya Allah ya Rabb, naon bae kadeuleu disebut mukasyafah teh dibukakeun hahalang hijab segala rupa katempo bae. Eta lah model para wali Allah. Tuan Syekh Abdul Qadir mun kapangijeungna naon langsung katebak bae sebab mukasyafah katempo gurak-gerik kolbu. Kangjeng Nabi memual anu ngabandingan anta syamsun anta badrun, tapi eta malah panompe jeung bulan mangan sakadar nyaangan jagat. Kangjeng Nabi mah nyaangan jagat raya bisa nyaangan kolbu. Kanyahoan nyaangan jagat raya emang kumaha? Siti Aisyah nuju ngaputan peuting jam 9. Begitu ngaputan lampuna pareum, otomatis jarum naragag plek. Bingung Siti Aisyah, lampu pareum jarum ragag. Cik Siti Aisyah teh kumaha ieu neangan jarum besi katincang teh dikrami kemeng teu kuari. Teu kumaha ieu? Kanjeng Nabi. Jol Kanjeng Nabi, Masya Allah, kamar caang katingali Siti Aisyah na katingali naon aya di kamar atuh katingali jarumna. Kanjeng Nabi senyum-senyum, memang ningali neangan naon gitu jarum ragag emang pan lampu pareum aja katingali kunaon ku cahaya Tuhan seuri Kangjeng ngapaleun padahal mah Kangjeng ku cahaya Tuhan anta syamsun anta badr. Urang di jero kamar caang jol Haji Masuri poek perasaan teh melegpeg bae poek. Ya Allah ya Rabbi, eta mah pembawaan meureun nya moekan jagat. Ya kari ya Allah Kanjeng caang. Ieu nu paling hebat cacaang Kanjeng Nabi talin eta nyorot da fi dunya wal akhirah. Ieu kabeh cacaang Kanjeng Nabi, aya dunia cacaang Kanjeng Nabi, aya urang cacaang Kanjeng Nabi, aya akhirat cacaang Kanjeng Nabi, aya surga cacaang Kanjeng Nabi, aya neraka cacaang Kanjeng Nabi. Moal diomongkeun ku Gusti Allah, hadis qudsi diucapkeun ku Kanjeng, laulaka lama khalaqtul aflaq, mun teu aya anjeun Muhammad, mun teu aya anjeun Muhammad kaula moal ngadamel jagat raya. Berarti jagat raya teh cacaang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu paling hebat cacaang Kanjeng Nabi tina bodoh sorot ku sinar Kanjeng pinter, nu bengkok sorot ku cacaang Kanjeng Nabi jadi lempeng, nu tatadina teh nyaho ka pangeran sorot ku cacaang Kanjeng Nabi jadi nyaho ka pangeran. Nu paling hebat mindahkeun ti neraka ka sorga. Ieu kan luar biasa. Cacak-cacak eueuh sinar Kanjeng Nabi di Cilongok. Di Cilongok mah Bandar Koprok di Cilongok, dalang aya di Cilongok, anu sok ditiup oe teh naon eta? Naon trompet naon eta ngaranna? Trompet katangganya aya di Cilongok. Ayo coba naon pokona Raja Gaple di Cilongok, Raja Remi di Cilongok, eta Haji Patin teh mantan eta kos kitu bau lalagaan keris ge tutup bisa dicokot ku urang. Waktu lamun bulan mulu deta di Pandian keris Haji Masuri, keris Haji Patin pohara. Tapi kasorot ku sinar Kanjeng Nabi, ya Allah keris dipikeun ku nya tak segala dipikeun. Ih ku ari bae di Cilongok geus eueuh nu mabok, geus eueuh nu main remi, eueuh nu main batur remi teh naon gara gaple tuh sia mah nyahoan. Nyahoan jaosok beurenya. Tuh ya koprok kasorot ku sinar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu tatadina di kana neraka kasorot ku sinar tinggalkeun jadi ka surga. Lamun urang encan kasorot ku sinar Kanjeng aya nu nawaran ka urang ye, nu nawaran ngridit, menawaran kreditan tah lantaran can kasorot ku sinar Kanjeng daek, tapi nu geus kasorot ku sinar Kanjeng heuy haram neraka jahanam. Tah lamun nu ngridit can kasorot, lamun nu teu ngridit kasorot. Misalnya jam 10 beuting
aya sinar remeng-remeng jol aya awewe lain cara urang etek lain etek mau malah nu geulis kawaron malah nu geus jore nah carang nu geulis timbul ti kawaron carang amun kitu mah cilongok mantep garelis orang cilongok tapi lain penduduk asli gelis misalnya ya aya we gelis lah pokoknya kurang mana baik ya sengit nya gelis datang misalnya ke Haji Masuri hajunyana bubuka bajuna buka jadi buka kutangna dibuka waduh haju sempakna dibuka ngangsongkeun diri ka Mang Haji Masuri cek nyana abdi rangda ieu mah deuk sedekah bae ka Mang Haji nah kira-kira muat Mang Haji kira-kira mikir-mikir cek nyana wah sinarna leutik sinarna leutik aduh anak buah Haji Patin kos kieu ye henteu tegas teh mong gitu kan cuma mikir-mikir cenah parah berarti jerona mah hayang awak aya ban dicabut di sinar nah udah mikir-mikir kene coba ka Haji Bahri saya datang aja geus ditihela bae wah ieu mantep cenah ieu mah barang disorotan cek nyana ieu kula rangda saya berenang 10 tahun mah ieu menek sodah bokobe ka Mang Haji Bahri langsung ka dieu sia tangkep oh sinaran biasa tah mah aduh kok mah ka Dulgani mah kakarang can dibukaan kok geura buka oh tamah kumaha orek koros atuh beres eta lamun sinar tapi lamun aya sinaran nyana datang ada apa ibu mbak ini saya mau sedekah apa sedekah diri saya gratis lillahi ta'ala budak gratis lillahi ta'ala begini mbak saya kan udah ngaji mbak sebelum nikah ini kan haram padahal mah ino geus kieu bae si badage keong bae haram mah haram tapi kok itu bangun urusan bangun mah lain lagi midnight ya bertak aya mah aya sinaran moal kajen kuku mage moal tapi lamun urang ngadenge pejabat DPR Marawa Gundi bener kula lamun nyaritakeun kos kitu nyaho seputar para pejabat insyaallah nyaho seputar para pengusaha nyaho insyaallah lain lalagaan nyaho ieu nu ngaji teh ngaji aya bos ngaji kuari babaturan anak keluarga Pak Harto ngaji kuari ka dieu nyana nyaritakeun seputar kahirupan nyana jeung rekan-rekan wau kabeh bahkan nyana nanya pejabat siapa aja yang suka kesini Pak Kiai nggak ada wah saya tahu cenah kalau kesini si Azim nyana sebab babaturan nyana wari gaji tah nyana nyaritakeun anu wah ieu nagara mah tak acak-acakan emang kumaha nah lamun kukula dicaritakeun ngan kajeun teh urusan nyana nu penting mah urusan urang baik supaya kasinaran ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam urang malam ieu mudah-mudahan sinar Kangjeng Nabi teh nyorot ka urang sanggeus teh nyorot ulah dicabut deui sehingga urang nyaho kana syariat-syariat Kangjeng Nabi nyaho kana hakikat-hakikatna sehingga urang dipindahkeun ti neraka nu tadina ka neraka jadi ka surga tidak terkecuali pokokna mah ahli Cilongok anu cicing di Cilongok dek urang mana bae mudah-mudahan nu can iman supaya iman nu geus iman supaya mantep nu geus mantep supaya leuwih mantep sehingga urang babarengan kabeh aya di surga Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kalayanina yahti Gusti Allah alhamdulillah rencanana kula ka dieu terakhir jam 12 doa tapi aju dihudang-hudang kulantaran cenah mubalig terenggesan udang aju ngopi
cek tukang son Haji Maman alokula cepat ka dieu maksudnya kumaha aya geus ka dieu mah cenah deuk kadoan urang tereh balik cenah ya Haji Maman ya atuh geus lain dira galagatna lain deui ya alhamdulillah hampir-hampir mah kurang sehat sebenarnya kurang sehat mudah-mudahan sekolah Pak Haji Rosidi tadi sholat isya sare heula kurang sehat iya Pak Haji Rosidi ntar Pak Kiai kalau kurang sehat mah saya aja gantinya segini atau tidak daunnya nanti Haji Rosidi itu sana gantian ya masalah besi punya dielas aja nih mana besi malam ieu urang ngagungkeun ka Kangjeng Nabi urang ngemulyakeun ka Kangjeng Nabi urang patali jeung kelahiranana sekaligus wafatna lahir Kangjeng Nabi tahun 570 hiji Masehi Hijriah tecan aya bertepatan jeung penyerangan Raja Abrohah di Son'a dipimpin ku Abu Rigol pasukan bergajah nu endek ngahancurkeun Baitullah ulah kaget Baitullah deuk dihancurkeun teh memeh Kangjeng geus deuk dihancurkeun ku Kangjeng dibersihan dimulyakeun di kiblatan di harapan ku seluruh umat anu iman ka Kangjeng wafat Kangjeng Baitullah terus dihancurkeun ngan teu kuat lalaunan jelema nu nyembah ka Baitullah nalah nu dihancur-hancurkeun ulah berpikir jeung ulah ngiblat ka Baitullah leletikanan nu kuduna ulang tahun ngadoa ku hari make naon karena dikitu kitu makanan marawisan mah gaji pendi kadua ulang tahun teh naon pakai lilin kan tah otakna di mana ieu budak wah itu aya ieu atuh 12 aduh supaya ulah ngiblat ka Baitullah segala rupa diusahakeun kahayangna mah arulah ka Mekah setik nah engke mah tetep hancur Baitullah ieu bakalna Baitullah dihancurkeun ku Yahudi bakal di akhir zaman mantak dina masalahna di kitab geus aya kumaha lamun engke Baitullah hancur urang salat ka mana nyang hareupna geus dimasalahkeun dina kitab urang Cilongok mah eueuh nu nanya sebab aya ge Baitullah geus teu ngahareup jatirok sarolat lain Cilongok ieu Cilongok Gandu Cilongok ieu mah teu beda janu di Cilongok Gandu ge KTP-na Cilongok ieu tatangga Haji Masuri blon we nah bertepatan jeung tahun etalah Kangjeng Nabi urang dilahirkeun ka alam dunia Masya Allah kejadian-kejadian nu aneh ketika lahir Kangjeng Nabi seuneu nu geus teu pareum-pareum pas lahir Kangjeng Nabi pareum patung sakitu gede na di Son'a
begitu Kangjeng Nabi lahir ngaguling patung. Begitu Kangjeng Nabi lahir benteng nu sakitu istimewana kuat ngaguling. Kangjeng Nabi lahir ke alam dunia tegas aya ciri bakal hancur kebatilan-kebatilan, hancur agama-agama batin, bakal tegak agama lurus nu dibawa ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi lahir ke alam dunia nu sakitu puasna cedem tiis kos kuari bae pan bangun tadi mau panas kan, begitu maulidan cedem kepikiran-pikiran cedem. Iya malam iya Haji Masuri membangun geus merengut cedem tah. Tapi barang ngadenge Kangjeng Nabi lahir buringas deui, buringas deui. Haji Masuri mah beda nya, sok aya buringas, sok aya sedih, sok aya teu parugu. Haji Masuri mah perwatakana kos kitu nya, lolobana mah teu parugu lah. Ya Haji Masuri Wakusiyatin labdu ba'datu lijadbiha minan nabati hulalan sundusiyah wa ina ajisimaru tangis dijelaskan dina berzanji. Wakusiyatil ardu ba'datu lijadbiha sabada paila anu panjang jukut garari eueuh cai eueuh paila jadi teh paila. Begitu lahir Kangjeng Nabi Masya Allah eta hujan anu tiis dina sabada hujan sapoe dua poe jukut jararadi. Usiatil ardu ba'datu lijadbiha minan nabati jajadian boro-boro di daerah urang, di daerah Mekah ge, di daerah Mekah jukut jararadi tatangkalan hararejo lemok aduh indah. Iya begitu lahir Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meureun lamun urang harita geus hirup tahunan Kangjeng Nabi dilahirkeun meureun di urang ge ya Allah ya Rabbi eta nunggaran jajadian teh pohara ieu sesana bae sesana kuari urang nyaho ka cente nyaho ka suweg nyaho ka badur. Hah? Haji Masuri teh Haji Masuri ieu teh sesa mabok badur baheureup ajar suweg gunyana. Ieu carita santri carita santri kula di dieu aya santri pan baheula mah kebon kirai atupannya nyaritakeun tales ngeunah singkong ngeunah suweg ngeunah ngan ulah teh badur sebab badur mah mabok. Nah nyana kan teu bisa ngabedakeun mana suweg mana badur langsung aya ka kebon wah ieu suweg jekeun ieu waktu gede dipotong bawa ke podok bebeja ka babaturana poe menang suweg gede cekeun ieu pan geus dipiceun dauna di kebon kene waktu dipasak digodog atuh ngaranna ge santri santri mah nu teu beuki cenah ngan cai aki doang nu teu beuki kabeh beuki. Dipasak langsung dipasak asak di dahar nu teu mabok santri mabok kabeh mabok badur. Saya nu mawana udingna urang koroncong atuh geus bae disebut uding badur sia datang ka kuari teh uding badur urang geus kasebut eta uding badur eta teh sakurun jeung Bang Haji Yasin. Bang Haji Yasin mah henteu teh ka badur henteu Haji Yasin badur henteu uding badur. Eta gara-gara mabok badur eta ku subur-subur di urang subur naon bae aya di urang mata ieu berkah lahirna Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam wa ainatis thimar wa nasyajar wal jan data bubuahan di Mekah masa kitu kaayaan di urang ka asem-asem aya asem cerme di dieu aya tangkal lain anu karitu teh tah lain nomor gede ngeuna tah sakit tah baheula teh deuh di dieu anu mun di dahar ku urang teh rada hasem-hasem setik teu nyaho ieu kudu oong ditanyana oong mah nyaeun digigiri mah nyana eta nur sagede kieu teh tah aduh poho ngaranna eta nah ih lain tanggalna juga buana ka hadapan kitu tah nah lain nu nyaho wah panjang buahna gitu kadang-kadang lain panjang gitu tah set pohoan ngaranna teh dek sakola bae kadinya ngala terus di masuk ngalat teh bebeja kula mah bebeja nya teh aku bebeja para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lahirlah Kangjeng Nabi mata kelahiran Kangjeng Nabi teh disebut tahun gajah sebab pas penyerangan Raja Abroha pimpin ku Panglima Abu Rigol dek menghancurkan Baitullah lahir Kangjeng Nabi di tahun eta teu bisa dihancurkan sebab Allah ngutus burung ababil diabadikeun dina Al-Qur'an alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil ashabil fil teta nu marake gajah hancurkeun ku Gusti Allah alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil arsal alaihim tayran ababil tarmihim hijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim Allah ngutus manuk ngaranna manuk ababil hiji manuk mawa batu dina pamatukna geus aya ngaranan hiji-hijina Haji Masuri misalnya Haji Rusdi geus asal turun batu eta kajian lumpat ka mana tah Haji Masuri diudag jadi teh mah batu nu ngudag teh Masya Allah geus parai gitulah Kangjeng Nabi begitu lahir berubah daerah berubah suasana geus aya tiis gede sakumaha nu sok urang dicaritakeun susuanlah ku Halimatus Sa'diyah kasimpulan nama Kangjeng Nabi teh datang ke umur 40 tahun 40 tahun memehna Kangjeng Nabi dibere tresep campur jeung makhluk dibere tresep campur jeung jelema dibere teu hayang kana alam dunia neule dunia teh leuwih hiji tibatan kocomberan neule dunia teh leuwih hina batan nu najis jeung jelema-jelema teu hayang hiji Kangjeng Nabi otomatis Kangjeng Nabi mengasingkan diri uzlah ka Jabal Nur ibadah sorangan Kangjeng Nabi khusyuk ka Gusti Allah memeh dibere wahyu teh mengasingkan diri kula osok bebeja ka Haji Rusdi kadahanan cara Kangjeng Nabi mah kaluhur gunung sorangan atuh urang mah di jero kamar we sorangan pamajikan di kamar itu anak kamar itu urang kamar ieu poekan ku urang kamar sorangan urang di dinya jam 1 jam 2 pakailah sesengitan urang make putih-putih di berangna aya nu paeh urang langkung urang
mulai tasan aya pocong ya. Lain ibadah tunggu lama. Ibadah teh kos gitu. Haji Bahri kita pernah nyana kos gitu. Mantak kuarina rada lain deui ge. Ngan nyana mah di kamar kontrakan. Nah, aja aya SMS-an nya kurang Lampung bener kan ya. Atuh mah lain ulah ngaranna. Iya Haji Bahri itu. Jek nyana aya kos kieu turun nyandung. Pokoknya yang turun nyandung nya asal nggak ada yang nyandung mah iya aing turunan nyandung cek ulah nyebut turunan gara nyandung itu sia ye itu turunan maka bega aya asal nggak ada yang nyandung iya aing turunan aing nyandung teu naonan tuh komo ieu mah ye aing geus sarua cenah turunan kukula sok dikitu keur ngomong turunan sia hayu laksanakeun teu siap teh jangan emang kunan beuh nu di imah kumisan tapi galak. Nges, langsung ngomong turunan sih. Ayo endek. Tapi bebeja kai mah, Ki. Aya cenah nu daekeun doana bae. Geus berani. Doana cenah supaya reper HP. Mali mau ngadoakeun. Emang kunaon atuh mun kitu mah dua aja yang hiji sia hiji. Aduh dia terjadi malah cenah kieu geus hiji bae sadar sorangan nya. Aduh aya deui Haji Patin geus sarua nyana geus sarua tuh jelema apa ruangan kaburu kanyahoan. Atuh kajua kukula diajak zarah ke Banten ieu teu bebeja ka pamajikan teu bebeja atuh kahayang mah bebeja pan leungiteun ya datang ka peuting pan ngaranna ge Zarah ditelepon woi suara oh pacuk kula pan telepon gitu amat hei Zarah di mana ke nya dibere sawo bae cek nya ke meuli sawo di mana sawo mah di mingguan ge ambal aya wah Haji Patin ieu mah tsunami ieu mah bener bae mawa sawo teh datang ka ieu mah dibalang-balangkeun. Guys, ulah sok haju aican boga ilmu na ulah maju padahal mah ilmu na aya jadi bere ku kula a'udzubillahi min sok seurit ieu lah ilmu nyandung ieu bismillahirrahmanirrahim wa qol atuh kusia direkam ge atuh jadi bacaan nyarandung kabeh moal tah geus beres tah ayatna eta tah asal pamajikan marah aya urangna bari jengke maca salah sarbo geus madeke coba praktekkeun aja bari tah Kangjeng Nabi teh lahir sagesa lahir tahun gajah berangkat melaksanakan hirup sesuai ejeung irodat Gusti Allah datang ka memeh umur 40 teh dibere teu hayang cacampuran jeung jelema indah lamun menuju Allah zahirna ka Allah batinna ka Allah indah sebab hirup boga rasa tatadina eueuh kuari aya ke bakal eueuh keur eueuh nu ngeueuhkeun Sang Khalik diayakeun ku Sang Khalik Allah ke dieueuhkeun ku Sang Khalik Gusti Allah urang hirup teh diatur ku Gusti Allah di jero kudrat jeung irodat Allah umur geus diatur ku Gusti Allah nyawa geus dibatas ku nu bogana eueuh anu kaluar tina papasten Gusti Allah sugihna papasten Gusti Allah susahna papasten Gusti Allah sehat papasten Gusti Allah gering papasten Gusti Allah kawin jeung teu kawinna papasten Gusti Allah nyandung teu nyandungna papasten Gusti Allah nyandung hiji dua tilu opat papasten Gusti Allah pendek umur jeung panjangna papasten Gusti Allah nah atuh jeung mak ngarasulah sagala ka Gusti Allah aja kabeh ge diatur ku Gusti Allah ku kudrat irodatna
lamun eta ku urang teh dipikir ditafakuran bakal nemah jeung rela ridho kana papasten Gusti Allah. Dek naon atuh nu dikarasulakeun ku urang, dek naon atuh nu diingkaran ku urang, jakabeh ge bakalna balik menghadap ka nu nyieuna. Dek kumaha da Kangjeng Nabi teh tafakur teh eta we bari zikir ka Gusti Allah eta eueuh nu ngaguruan ka Kangjeng Nabi mah. Kangjeng Nabi mah eueuh guruna nyaho ka Gusti Allah teh langsung ti Gusti Allah. Teu pernah maca kitab Kangjeng Rasul, teu pernah maca buku, teu pernah nulis. Ummi Kangjeng Nabi teh artina ummi teh tara maca tara nulis, tapi ku Gusti Allah dibere ilmuna dimimiti samemeh Kangjeng kaditu. Kangjeng memehna zaman Kangjeng Nabi Isa, zaman Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng apal kabeh. Zaman Kangjeng Nabi Ibrahim, Kangjeng Nabi apal. Zaman Kangjeng Nabi Enoh, Kangjeng Nabi apal. Dek dongeng naon samemeh Kangjeng Nabi datang ke alam arwah apal kabeh. Sabada Kangjeng Nabi kadieuna zaman sahabat geus apal, zaman tabiin apal, zaman atba tabiin apal, zaman tahun-tahun berikutnya. Apakah Kangjeng Nabi teh nyahoon bakal Presiden Jokowi apaleun? Di Presiden Jokowi, di zaman presidenan Jokowi bakal aya Haji Rusdi emang teh nyahoon? Nyahoon. Apaleun terus datang ka memeh kiamat. Dicaritakeun ku Kangjeng Nabi min alamati saah, ciri kiamat, ciri-ciri de tere kiamat dicaritakeun ka kiamat da Kangjeng Nabi apal. Kangjeng Nabi ngan teu daekeun nyebutkeun tahunangan ciri-cirina hungkul. Alam kubur Kangjeng Nabi apal dibukakeun ku Gusti Allah, ja ilmuna ti Gusti Allah. Terus mun Kangjeng Nabi nyaritakeun alam kubur nu meunang kanikmatan, nu disiksa siksana jeung macem-macem, kemudian engke mahsyar dibayangkeun, dibukakeun ku Gusti Allah, digiringna manusia ti unggal nagara ka mahsyar, narangtung timbang amal nyebrang di jembatan Shiratal Mustaqim, nu ujung-ujungna nu baragus ka salorga, anu garoreng ka neraka. Di nerakana aya anu abadal abidin kafir, musyrik, munafik, aya anu ngan sakadar dibersihan doang engke bakal asup ka sorga. Apal kabeh Kangjeng Nabi, teu kudu maca, teu kudu nulis. Haji Rusdi jeung Haji Masuri mantak nulis bae ge lantaran mun teu ditulis jangan mah teu bisaeun. Jeung poho sakitu ditulis ge poho bae, kadang-kadang tulisannya na teu kabaca ku nyana. Parah jasa tulisannya na isi tulisan saha cenah ieu, teu kabaca di bebeja ka anakna. Ieu coba macakeun isi tulisan nang leungeun apa nang suku bah, tulisan abahna pada dihina eta. Ya Allah ya Rabbi, terus mentak ulah sok ngadahar ceker kotok. Baheula mah ku ibu urang ku emak ulah ngadahar ceker jore nulis geus bapak sia jore nya jore nulisnya jore beungeut bapak sia mah sok acak-acakan tak emanya tah ulah sok ngadahar ceker ulah naon bae atuh ya tunggir ulah naon atuh mah jangjang abe bisa kikiplik asal anak tadi bere jangjang pingping yang abah mentok cek emak ai anak mah hulu jangjang tilok bae bener diberena mentak kos kieu ye pibuktina eta tilok dibere mentok ai kula mah baheula ku ibu dibere mentok mentak ngeunaheun sok aja tuh nya mah Haji Masuri mah jangjang bae diberena atuh eta kos kieu tunggir ge ulah tunggir mah tulangan ngeunah yang abah teh. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ya Kangjeng. Nah lamun cekas hatena teu mamawa dunya, cekas hate teu mamawa makhluk, cekas hate teu mamawa kahayang jabatan, cekas hate teu hayang salian Allah. Oh di jero hate
anu nyangkrungan hijab Allah bakal dibukakan ku Gusti Allah ilmu nanaon hayang sugih tah kuncina maca kitab tah geus baca hayang naon bae bukan asal cekas sampai urang aya awewe geulis ku batur teu bisa didongkel ge teu bisa urang cekas hatena urang embung kan ka nyana lantaran cekas hate nyana nu ngudag-udag urang gitu ngomong mah mantap bae ya Allah pernah melet gitu manjur aja Mas Suri mah ya beak mobil hiji sia aja lo beak mobil hiji bobogohan bantu mah tilokos gitu boga kenek Haji Arab ragam kenek duanya nah Haji Arab jeung Dulgani hiji Haji Arab ragam atuh supir terus baik bareng turun kenek mana Haji Arab teh sesa untung hirup kene sok adzan Jumat teh kenek nyana cuman lamun dibuka ieu na bararen kabeh urut ragam nomor kedua Dulgani ya, begitu deh ka Garut cak nyana teh ka Dulgani kenek ban kenek profesional eta loba laga jasa itu loba laga bannya nama dol pinuhan bensin ini ka Garut oli pinuhan dek ka kula maksudna ka ditu waktu Dulgani mah siap jasa bensin di pinuhan ka oli kunyana dibuka heula handapna dibuka dibersihan kunyana sok bengkel kan ngaranna aturan mah bengkel ieu mah lain panjana mah lain bengkel kunaon dibuka tuh handapna bauda buka kunyana set beres wah bersih cenah geus kesian kunyana oli set beres beja siap bos beres bos inuh langsung isuk-isuk berangkat datang ke puncak drogdog mobil guna dia drogdog drogdog aduh barang kasih siti abo horeganan oli murna teu dipasang aduh ieu boga kenek parah nah eta Dulgani siasa keneknya nah tuh tak gesah belum nyaritakeun nyana mah geus eueuh-eureun ya maksudna emang nyana mah kos kitu rulah oji eta teh hadam nyana kunaon ai hadamna sugih ai nyana henteu tah ieu hiji kolbu ieu ngebersihan kolbu tanpa terkecuali sahabat apakah eta kiai apakah eta ustad santri pedagang pejabat presiden sekalipun bisa ngebersihan hati ya Allah ya Rabb naon bae kadeuleu disebut mukasyafah teh dibukakeun hahalang hijab segala rupa katempo bae eta lah model para wali Allah Tuan Syekh Abdul Qadir mun kapangijing naon langsung katebak bae sebab mukasyafah katempo gurak-gerik kolbu gitu kene Syekh Maulana Hasanuddin mukasyafah Syekh Maulana Yusuf mukasyafah Syekh Maulana Mansur mukasyafah nu aya di urang atuh eta pandongengna Syekh Syarif Hidayatullah teh bapak Syekh Maulana Hasanuddin Syekh Maulana Hasanuddin teh diinstruksikan babat Banten dilaksanakan hebat satu ketika Syekh Syarif Hidayatullah nyabalah ke anak itu nyaba geus beres mere ilmu alhamdulillah nyana balik begitu balik biasana kan jalan darat ya mah jalan ke laut abah dek jalan laut cek Syekh Syarif ulah bah cek Syekh Maulana Hasanuddin jalan darat bae henteu lah abah dek jalan laut bae lah cenah teh abah ngeunaheun di Banten langsung Cirebon kan ngeunaheun cek Syekh Maulana Hasanuddin bah cek ulah mah mendingan jalan darat bae lah ulah jalan laut henteu geus doana bae abah dek balik berangkat set jalan laut Masya Allah ngaguling parahuna kapalna kena badai ngeguling
atuh Syekh Syarif Hidayatullah langsung dibebet sarua kabeh nyana boga ilmu batur mamaraot nyana langsung napas da ditahan set muncul ke luhur plek napak sancang di luhur laut Syekh Syarif Hidayatullah ngan teu bisa lempang sebab asal napas kelem ke napas angkat deh ngabah di luhur asal napas teu kuat kelem ditepku si babacaan hese nah Syekh Maulana Hasanuddin pan langsung gitu blak bah ceku lagi ulah jalan laut iya kan silaka bah ayo gadi diakep kukula aduh hadana gaya sia cenah tuh diakep terus langsung jalan laut set lompat sing cepet atuh jak jana ulah lempang kieu terus digas langsung perem set hibar datang ke Cirebon coba Haji Masuri Haji Bahri atau ulah waka di laut lu bebeneran helanan lahnya ulah waka maning kuku cuprakan di empang bae helanan coba yang nyawa kuku cuprakan di empang babacaan mah saeutik la ilaha illallahul jalilul akbar la ilaha illallahul jalilul akbar tilu kali ulah napas baca deh la ilaha illallah warrahmanur rahim la ilaha illallah warrahman tilu kali napas tilu kali ulah napas dibaca deh la mal baca ku aing gitu engke sian nyobaan hiber ya ini hiber jirus di pernah kukula diberet tah coba baca perem nyana tiluhur ka handap la ilaha illallah la hayo uling atuh ngobrus lain hiber ngobrus abah kula mah pernah teh teu kajahoan eta ka Banjar ti dieu kok 2 jam heran kan ti dieu jam 7 8 9 10 geus datang ka Banjar zaman can aya tol supir Pasumantri gideg Pasumantri isi aing bingung jak cenah naik mobilna mobil Cosmasda teh naon tah ngaranna beureum warna sedan isi aing cek cenah isi kumaha sih kok jam 10 geus aya di Banjar tah heraneun nya Pasumantri eta supir orang Curug eta dibaca dek buru-buru ka Jogja jeung Haji Rusdi mamun kula teh jeung Haji Rusdi lancar asal jeung nyana be macet bae ieu mah nyana mawa musibah mah heran tah ieu kajian Nabi meme umur 40 teh dibere resep nyorangan lamun urang hayang wau jeung Allah can dibere hirup nyorangan can dibere resep sorangan mal jadi kudu dibere resep hirup nyorangan heula lamun geus dibere nyorangan resep karak nanti ka ibu-ibu ye ka ibu-ibu besi boga salaki nyorangan nah ye asana ye sarua jeung nu diceramahkeun ku kiai teh ye resepkeun masalah ieu nya teh antepkeun ku urang antepkeun sorangan diantepkeun kudu nyaho si pamajikan teh ka kahayang salaki oh ieu hebat teh diantepkeun menang 20 pesos seuri sorangan kan jadi kos kieu jadi kos kieu orang salah guru emang guruna orang nanti Gunung Kawi teu beres atuh nah ieu tetep urang mun boga salaki aja sorangan bae tanya Kak bagaimana ieu sorangan bae emang hayang naon teh si teh hayang naon sugan besi hayang naon besi hayang nyandung kula mah ridho Kak mumpung hirup kene jeung mukung ora kene jeung kakak mumpung maju dek iraha deui mobil urang boga imah geus bagus usaha atuh geus tah ieu mah dek iraha deui ngamalkeun ayat rubaa teh rubaa sok aya kan dina aya nikah teh sok dibaca ayatna teh naon gara fankihu ma tabalakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba endeu kakak nyandung ayo kula mah ridho henteu geuneuk malet mah kula mah ieu ridho jasa ridho malah dianter ku kula salakina bener tah sia tah yeuh
ya bener. Orang mancing pemajikannya bisaan. Orang yang nyandung gede lagas ya. Tungtung orang dicarekan. Ya Allah. Iya mah kieu cak salakina bisaan tapi cak Haji Masuri. Saya Haji Masuri mah ya. Aing mah ieu sebenarnya mah lain naon Haji Wati. Ngalaksanakeun parentah Allah. Haju menang ilham. Oh, hebat. Nabi kapan Nabi boga wahyu. Aing ge meureun kulantaran di masjid bae ieu. Jadi beureun Allah mere ilham, cak ilhamna teh aing kudu nyandung kumaha Haji Wati. Aku gak salah. Cak Haji Wati aya bener-bener ilham mah. Ngan aing ge ieu cak Haji Wati. Kebeneran tak kamari dibere ilham ku Allah tita ngampak hulu sia. Wah. Gaduh ilham tuh beres nih bae. Ayo sia. Aing ge boga ilham cek nya. Wah geus cak Haji Wati geus. Gaduh ilham tuh beres mah kos ge mah ya. Atuh aya deuk nyandung kalau bebe Haji Masuri. Teu mah kos gitu mah rahasiakeun. Oh, dirahasiakeun pernah geus dirahasiakeun tetep ka ambe. Ka ambe. Intel pasar kemis mah serse teh sakana nu maot. Suta. Atuh eleh ku Haji Wati mah. Suta mah teh mah serse lah sama ku Haji Wati mah irungna seukeut. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, ieu Kangjeng ye. Datanglah kau umur 40 tahun. Masya Allah hasil daripada uzlah Kangjeng teh membawa buah turun malaikat Jibril alaihissalam. Ditangkep Kangjeng Nabi. Ya Muhammad, Iqra. Cek Kangjeng ma'a Nabi Qari'in. Iqra. Baca. Ma'a Nabi Qari'in kula teu bisa maca. Iqra. Ma'a Nabi Qari'in. Kakarak dibacakeun ku malaikat Jibril. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Didinya malaikat Jibril langsung ngalepaskeun Kangjeng, langsung kaluhur hibersat ngageter-geter Kangjeng. Bayangkeun ku urang di luhur gunung nu sakitu luhurna nu kula tahun 2000 alhamdulillah pernah naik ke gunung tersebut. Masya Allah karim luhur. Didinyalah Kangjeng pertama diturunan wahyu anu kadenge ku urang. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Kangjeng Nabi turun ka Siti Khadijah. Zammiluni zammiluni. Cek Kangjeng teh rurub kula rurub. Pamajikan Siti Khadijah gelis aya di Siti Khadijah, bangsawan aya di Siti Khadijah. Masya Allah sugih aya di Siti Khadijah. Majehna orang boga pamajikan hayang tanu kitu teh. Aya teu mengaji mah haji we lamun aya nu kitu teh awewe rangda misal umur 40 tahun gelis bangsawan turunana bagus haju sugih haju hayangeun jasa ka Haji Masuri daek. Tuh daek jasa cakna tuh nya boro-boro nu kitu simba ge daekeun. Orang Tegal ge nya terus bae. Ya Allah. Ayo orang Brebes mah pan carang nu hideung carang nu putih. Itu bukan ngangon bebek kan Brebes mah itu. Eta kan lo. Cak orang Brebes teh bu enak aja tuh kiai. Nih kulit saya putih padahal hidungnya ada geus. Tah Kangjeng diangkat jadi rasul umur 40 tahun. Berjuanglah Kangjeng, Masya Allah. Bayangkan ku urang perjuangan Kangjeng anu tadina sesembahan orang Arab saat eta kadeuleu pangeran teh bentukna batu. Ku Kangjeng Nabi teh tita ulah nyembah ka batu, kudu nyembah ka Allah. Sementara pangeran nu kadeuleu batu kita ditinggalkeun, kita nyembah ka nu teu kadeuleu, teu kumaha teu puyengna.
sesembahan orang Arab saat eta teh kayu anu kadelekan kayu teh anu geus ratusan tahun dianggap ribuan tahun berkaramat eta kayu teh dianggap pangeran ku Kangjeng Nabi dirobah ulah nyembah ka dinya tama makhluk kudu nyembah ka Khaliq naon tante tantangan gede ka Kangjeng sementara orang Majusi menyembah teh ka seuneu anu geus teu parem-parem ditiru ku unggal daerah seuneu tersebut teh disembah Kangjeng Nabi lahir diangkat jadi rasul di tangan robah sesembahan tersebut ulah eta cek Kangjeng nu disembah mah Allah sang Khaliq eta mah makhluk naon tah tepi perangan ngarobah model kos karar itu perekonomian anu tatadina teh saha anu gagah eta anu hebat saha anu kuat eta anu menang dirobah ku Kangjeng melalui muamalah nu ku urang kuari dilaksanakeun riba lamun aya dua akad beda harga dirobah ku Kangjeng Nabi haram teh kos kitu naon tah teu piributeun ketika nginjem 100.000 dibikeun 80 tapi mayar tetep kudu 100.000 sabulana naik tambah 20% atau 30% eta teh baheula teh kos karar itu ku Kangjeng Nabi diulah eta teh riba apakah teu piributeun ketika jelema marlabok ku Kangjeng Nabi diharamkeun apakah teu piributeun ketika zina hambalayah zaman jahiliyah mah awewe teh teu barake calana ngan make baju kurung doang ketika Haji Masuri lempang nyana ngangkat ya endek kumaha coba dagang teh karar itu baheula mah Masya Allah lamun Haji Masuri hirupna di zaman baheula atuh kos kitu nya lagi begitu diangkat endek siap tah eta ya Allah ya Rabb gila tugas Kangjeng ngeuweuskeun pangeran nu kadeuleu berbentuk makhluk tita ka Khaliq nu maha qadim ngeuweuskeun muamalah ribawi anu kudu ditablegkeun ku Kangjeng Nabi naon teh teu piributeun perzinahan jeung pemabokan nu sakitu luar biasana kita dieuweukeun Kangjeng Nabi tapi teger jeung tenang bae sebab dibere wahyu ku Gusti Allah Subhanahu wa taala ngahareupan jelema-jelema nu dangkal seperti eta nu mantap mulai ti kalangan handap heula nu iman teh ka Kangjeng mulai hiji dua bangsa ka kentong nama Abu Jahal Abu Lahab Abu Sufyan berikut Abu mulai har hese teh nu gadit eta lah bibit-bibit pi perangeunana bayangkeun ku urang ngarobah sesembahan atuh lain leutik-leutik masalah. Nah, mata Kangjeng Nabi 13 tahun Kangjeng Nabi berjuang di Mekah, alhamdulillah berhasil dengan insan optimal. Kita hijrah ke Madinah, di Madinah 10 tahun atau 11, maka wafat Kangjeng Nabi teh di Madinah. Geus lamun hijriahna 570 lahir tambah 13 teh 40 tahun jeung 13 tambah jeung 10 tahun jadi seberapa? Berapa ratus? 34 bener tante sih aku masih salah bae mah hitungna jadi 600 tahun Masehina tahun Hijriahna tahun 11 sebab timimiti hijrah ke Madinah. Disambutlah Kangjeng Nabi ku urang Madinah nu kamari dicaritakeun Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da barang tala'al badru alaina
Tola'al badru alaina, datang, muncul datang al badru, Kangjeng Nabi nu caang, Kangjeng Nabi nu kasep, kasep banget, caang banget, kasep kolbu, caang kolbu. Badru lir teu beda jeung bulan purnama, Kangjeng teh datang alaina ka urang, cek urang Madinah. Tola'al badru alaina, datang min Saniatil Wada, ti arah Saniatil Wada, kampung datang ngaranna kampung Saniatil Wada. Wajib syukru alaina, wajib urang terima kasih ka Gusti Allah kadatangan bulan purnama. Mada'a lillahi da'i, ya Allah, iyalah Kangjeng Nabi teh lir teu beda jeung bulan purnama. Nu mantak cek Imam Ja'far mah, cek Imam Ja'far, anta syamsun anta badru anta nurun fauqa nuri anta iksiru wa ghalli anta misbahu suduri ya Nabi salam. Anta syamsun, anjeun teh Muhammad lir teu beda jeung panon poe. Anta badrun, anjeun teh Muhammad lir teu beda jeung bulan purnama. Anta nurun fauqa nurin, anjeun teh seperti cahaya di atas cahaya. Anta iksiru, anjeun teh lir teu beda jeung kayu iksir Muhammad. Anta misbahu sudur, anjeun teh seperti lampu penerang jiwa. Oh hebatnya serta Imam Ja'far Al-Barzanji ketika peting poe panon poe nyorot, ya Allah ya Rabb. Haji Masuri kadeuleu, Haji Wati kadeuleu, Haji Rusdi kadeuleu, kah kasepna teh kadeuleu, nyana teh asa kasep bae cek nyana. Wallahu alam cek halayak rame mah. Tuh Haji Bahri bau jangan geus kota tangkoteteng ben mantap kayak nyandung yang ngerasa kasep barang di deuleu, ya Allah. Sakitu kaayaanana pas-pasan. Teh Kangjeng mah ya malah anu ngabandingan. Kangjeng Nabi mah moal anu ngabandingan, anta syamsun anta badrun. Tapi eta malah panon poe jeung bulan mangan sakadar nyaangan jagat. Kangjeng Nabi mah nyaangan jagat raya, bisa nyaangan kolbu. Kanyahoan nyaangan jagat raya emang kumaha? Siti Aisyah nuju ngaputan peting jam 9. Begitu ngaputan lampuna parem, otomatis jarumna ragag plek. Bingung Siti Aisyah, lampu parem jarum ragag. Cik Siti Aisyah teh aku mah ieu neangan jarum besi katincang teh dikrami kemong teu kuari. Wah teu kumaha ieu? Kangjeng Nabi. Jol Kangjeng Nabi, Masya Allah, kamar caang katingali Siti Aisyah na katingali naon aya di kamar atuh katingali jarumna. Kangjeng Nabi senyum-senyum, memang ningali neangan naon gitu, jarum ragag emang tan lampu pareu aja katingali kunaon ku cahaya Tuhan seuri Kangjeng ngapaleun padahal mah Kangjeng ku cahaya Tuhan. Anta syamsun anta badru, urang di jero kamar caang jol Haji Masuri poe perasaan teh melegpeg bae poe. Ya Allah ya Rabbi, eta mah pembawaan meureun nya moekan jagat. Ya kari, ya Allah Kangjeng caang. Ieu nu paling hebat cacaang Kangjeng Nabi talin eta nyorot da fi dunya wal akhirah. Ieu kabeh cacaang Kangjeng Nabi, aya dunia cacaang Kangjeng Nabi, aya urang cacaang Kangjeng Nabi, aya akhirat cacaang Kangjeng Nabi, aya surga cacaang Kangjeng Nabi, aya neraka cacaang Kangjeng Nabi. Moal diomongkeun ku Gusti Allah, hadis qudsi diucapkeun ku Kangjeng, laulaka lama khalaqtul aflaq, mun teu aya anjeun Muhammad, mun teu aya anjeun Muhammad kaula moal ngadamel jagat raya. Berarti jagat raya teh cacaang Kangjeng Nabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam nu paling hebat cacaan Kangjeng Nabi tina bodoh sorot ku sinar Kangjeng pinter, nu bengkok sorot ku cacaan Kangjeng Nabi jadi lempeng, nu tatadina teh nyaho ka pangeran sorot ku cacaan Kangjeng Nabi jadi nyaho ka pangeran, nu paling hebat mindahkeun ti neraka ka sorga. Ieu kan luar biasa. Cacak-cacak eueuh sinar Kangjeng Nabi di Cilongok. Di Cilongok mah Bandar Koprok di Cilongok, dalang aya di Cilongok, anu sok ditiup oe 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 teh naon eta? Naon trompet naon eta ngaranna? Trompet tatangganya aya di Cilongok. Ayo coba naon eueuh. Pokona Raja Gapleh di Cilongok, Raja Remi di Cilongok, eta Haji Patin teh mantan eta kos kitu boleh lalagaan keris dage tutup bisa dicokot ku urang. Waktu lamun bulan mulu deta di Pandian keris Haji Masuri, keris Haji Patin pohara, tapi kasorot ku sinar Kangjeng Nabi, ya Allah keris dipikeun ku nyana tah segala dipikeun. Ih ku ari bae di Cilongok geus eueuh nu mabok, geus eueuh nu main remi, eueuh nu main batur remi teh naon gara Gapleh tuh siapa nyahoan nyahoan jauh sok berenya tuh koprok kasih orang ku sinar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nu tatadina di neraka kasorot ku sinar tinggalkeun jadi ka surga. Lamun urang encan kasorot ku sinar Kangjeng aya nu nawaran ka urang ye, nu nawaran ngridit, menawaran kreditan, tah lantaran can kasorot ku sinar Kangjeng daek, tapi nu geus kasorot ku sinar Kangjeng haram neraka jahanam. Tah lamun nu ngridit can kasorot, lamun nu teu ngridit kasorot. Misalnya jam 10 beuting poek aya sinar remeng-remeng jol aya awewe lain cara urang etek lain etek mau malah nu geulis kawaron malah nu geul jore carang nu geulis timbul ti kawaron carang lamun kitu mah Cilongok mantep gareulis urang Cilongok mah tapi lain penduduk asli gelis misalnya ya kayak we gelis lah pokoknya kurang mana baik ya sengit nya gelis datang misalnya ke Haji Masuri Haji nyana buka bajuna buka jadi buka kutang na dibuka waduh Haji sempak na dibuka ngangsongkeun diri ka Mang Haji Masuri cek nyana abdi rangda ieu mandek sodakoh bae ka Mang Haji. Nah kira-kira buat Mang Haji kira-kira mikir-mikir cek nyana wah sinar leutik sinar leutik aduh anak buah Haji Patin kos kieu ye henteu tegas teh pong gitu kan cuma mikir-mikir cenah parah berarti jerona mah hayang awak aya ban dicabut di sinar. Nah moda mikir-mikir keneh coba ka Haji Bahri saya datang aja geus ditihela bae wah ieu mantep cenah ieu mah barang disorotan cek nya ieu kula rangda geus aya barengan 10 tahun mah ieu menek sodah pokobe ka Mang Haji Bahri langsung ka dieu sia cangkup eueuh sinaran jasa tah mah aduh komo ka Dulgani mah kakarang can dibukaan gak geura buka oh tamasa kumaha orek koros hatu beres eta lamun sinar tapi lamun aya sinaran nyana datang ada apa ibu mbak ini saya mau sodakoh apa sodakoh diri saya gratis lillahi ta'ala budak gratis lillahi ta'ala begini mbak saya kan udah ngaji mbak sebelum nikah ini kan haram padahal mah ino geus kieu bae si badage keong bae haram mah haram tapi kok itu bangun urusan bangun mah lain lagi midnight ya
bertah aya mah aya sinaran moal kajen kumaha ge moal. Tapi lamun urang ngadenge pejabat DPR Marawa Gundik kula lamun nyaritakeun kos kitu nyaho seputar para pejabat insyaallah nyaho seputar para pengusaha nyaho insyaallah lain lalagaan nyaho inu ngaji teh ngaji aya bos ngaji kuari babaturan anak keluarga Pak Harto ngaji kuari kadi nyana nyaritakeun seputar kahirupan nyana jeung rekan-rekan wow kabeh bahkan nyana nanya pejabat siapa aja yang suka kesini Pak Kiai nggak ada. Wah saya tahu cina kalau mau kesini si Azim nyaho nyana sebab babaturan nyana wari gaji tah nyana nyaritakeun anu wah di negara mantak acak-acakan emang kumaha. Nah lamun kukula dicaritakeun ngan kajeut urusan nyana nu penting mah urusan urang baik supaya kasinaran ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang malam ieu mudah-mudahan sinar Kangjeng Nabi teh nyorot ka urang sanggeus teh nyorot ulah dicabut deui sehingga urang nyaho kana syariat-syariat Kangjeng Nabi nyaho kana hakikat-hakikatna sehingga urang dipindahkeun ti neraka nu tadina ka neraka jadi ka surga. Tidak terkecuali pokokna mah ahli Cilongok anu cicing di Cilongok dek urang mana bae mudah-mudahan nu can iman supaya iman nu geus iman supaya mantep nu geus mantep supaya leuwih mantep sehingga urang babarengan kabeh aya di surga Allah Subhanahu wa taala. Nah iyalah sinar Kangjeng Nabi nyorot padahal zamanna geus 14 abad masih keneh nyorot. Masya Allah sinar Kangjeng Nabi teh seperti eta. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah dibahasakeun Kangjeng Nabi teh iksir, dibahasakeun Kangjeng Nabi teh misbah, dibahasakeun Kangjeng Nabi teh syamsun, dibahasakeun Kangjeng Nabi badrun. Ai eta bahasa Kangjeng Nabi kabeh ngaran atqal atqiya asfal asfiya azgal azkiya eta kabeh sifatan-sifatan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayu iksir teh lamun bentukna kayu, lamun urang boga kayu eta urang peureum hayang ka Cirebon dicekel kurang set urang bisa hibar ka Cirebon iksir. Urang teh cicing hayang ka Singapura langsung cekel set langsung teu kudu make lain air ragang di Karawang tekudu yang lain tekudu ieu kayu iksir cekel kurang beuksa langsung udah caga Singapura. Haji Rusdi teu daek balik di Singapura eueuh nu make samping di Singapura. Di Singapura eueuh nu make samping, eueuh nu make jubah di Singapura, eueuh nu make calana panjang, awewe kabeh make calana pendek kabeh, aya nu make sempak. Haji Masuri eta Haji Rusdi teu kicep-kicep sugan teh keur naon? Bukalah didalegeun bae. Heuh sia kunaon teu kicep? Itu barang di dalam Masya Allah nya paruti nya baragus teu ditutupan di Singapura mah nya geus kajakan deui ira cenah kieu ka Singapura deui naon sia dek jarah sia mendeuk deuli eta ya Allah tah boga kayu iksir kayu iksir cekelan hayangna urang dagang nyekel kayu iksir dagangna teu sabaraha kauntunganana bisa lipat ganda. Nah nanyakeun tangkal aduh geus tinggalin zaman geus tareh paeh nanyakeun tangkal iksir iksir Masya Allah. Urang bodoh cekel kayu iksir baca Quran bisa maca. Urang bodoh teu ngaji teu naon boga kayu iksir maca kitab bisa. Iksir mah mata Kangjeng Nabi teh disarupakeun ka iksir anta iksiru wa ghalli. Tah lir teu beda jeung kayu iksir. Jadi serba bisa Kangjeng Nabi mah ka tukang nyaho ka hareup nyaho. Masyaallah karim. Jelema anu muriang ngan sakadar aya nu nyeri mata Sayyidina Ali. Tadi Ali panggil. Ali mah teu aya. Ka mana Ali? Diberi bendera bermen muriang naon nyeri mata tidak ka dieu
tak ada di pasangan bendera bener matana bengkak luar biasa bisa neuleuh sina ali teh kadi ali ciduhan wah usap ku Kangjeng set mata Masya Allah cak sedina ali leuwih bengras tibatan memeh muriang mata kuari lamun nyeri mata usap ku Haji Bahri hayang nyaho coba mun teu buta bisa ulah usap-usap lah Haji Bahri tukang jeung Nabi mah lain deui ciduhna set usap Masya Allah coba ciduh Haji Bahri usap kan jadi kieu cenah ye da tadina mah aya remeng-remeng mah kok jadi poek salah ngusap aduh nah ieu lah iksir lamun urang hayang kayu iksir babari nyambat Kangjeng Nabi sebab Kangjeng Nabi teh iksir cara nyambat ka Kangjeng Nabi baca sholawat ke Kangjeng Nabi macana sapoe sapeting 4444 tuh meme berangkat geus olab atuh mah jadi kayu iksir paling ya kayu asem kayu asem iksir ya Allah ya Rabb nah ya iksir baca kurang sholawat ngan cara maca sholawatna kudu ridho karena papastan Allah carana sakitu maca sholawat Allah ridho ka urang ridho ka Allah Allah ridho ka urang ridho ka Allah eta tah terapkeun coba urang lamun dibere ku Gusti Allah ayeuna milik ulah inget ka pamerena inget ka nu merena ridho Gusti urang dibere sehat ulah inget kana sehatna tapi inget kana mere sehatna Gusti nu mere sehat ka abdi ridho dibere sehat ku Gusti ketika dagang urang maju ulah neuleuh maju dagangna nu dideuleuh nu mere dagangna ridho Gusti urang kuarincan kawin haju dikawinkeun Gusti ulah neuleuh pamajikanana tapi neuleuh nu merena Allah lamun neuleuh ka pamajikanna bosen urang bosennya gede panyelintuh sabeca teu mahi atuh tapi urang inget ka nu merena bakal dedeh jeung nyaah kitu Haji Masuri boga pamajikan gelis ngan capetang teuing atuh can datang geus ditanya eta kan capetang teuing ngaranna nah eta takos kitu tah ulah neuleuh etana neuleuh nu merena ieu teh pamere Allah ridho urang boga pamajikan kunyil eueuh dagingan mun kaluar di udag-udag anjing pajar tukang lamun urang neuleuh etana urang bakal bosen tapi urang neuleuh ka nu merena Allah Gusti ieu teh makhluk Gusti nu dibikeun ka abdi jang ngabaturan abdi salillah hirup di dunia abdi ridho Gusti sanes ka ieuna ka Gusti nu merena ieu teh geus aya ti papasten Gusti Masya Allah babari tah ngomong mah babari hayu coba ridho eta bagus itu kuari urang diri urang kos kieu urang ngaca Masya Allah alhamdulillah Gusti abdi didamel makhluk ku Gusti teh makhluk nu pangmulyana abdi ridho Gusti sanes ka diri abdina kanu merena Gusti maha kawasa jeung maha sagala-galana tah ieu teh kakarak urang ngaridokeun ti Gusti encan Gusti ridho ka urang pelantaran jam geus jam 1:30 teh anggeus di bae iksir ye iksir teh anggeus di bae wah taun hareup asana ieu mah ye kakarak datang ka ridho doang tah encan ridho urang ka Gusti ridho Gusti ka urang bakal dicaritakeun ridho Gusti ka urang teh kumaha emang sebenarnya ridho Gusti ka urang jih atuh lamun Allah teu ridhoeun ka urang emang kumaha disiksa ya urang tapi Allah ridho nah sababaraha macam ridona moal kabahas 11:30 asana sate tiis sate tuh Haji Rusdi mah geus julak cileuk bae nya nama lain deuk muludan deuk ngadar sate tah ieu ridho Gusti ka urang ridho urang ka Gusti sarapna maca sholawat nama deuk sabaraha bae tapi lamun geus bisa ridho Gusti ka urang ridho ka Gusti Masya Allah ieu bakal jadi iksir urang dok contoh iksir hari eta anu bisa ngalengkahan jembatan di Cianjur
tahun 80 hiji nyana nyaba ke Garut naik hardtop supirna supir cak supirna ulah jalan dia jalan dia mah eta jembatana nuju di omean jalan dia wae cekang urang jalan di tuae tebih ge wios Cianjur ya Cianjur sih mah tapi saya bahasa Cianjur nya namanya bahasa dia bae de kemana sia asana seueuh urang ngomong ke situnya ulah sorangan bae atuh sia dilegeg anjing sia ngadenge ngomongan urang Cilongok ngeunaheun perasaan sedep awas ya ayo Garut ai Garut mah lain deui Garut mah mantep tah citaan teh jalan deui wae ih jembatanana nuju di omel wios sanes wios kitu janten teu aya papalangan teu tiasa ka ditu wios cekang hayu jalan di nya bae atuh supir terus bae ge waduh cek supir ieu mah ngubrus kabehan lah mobil ieu hartop datang tah aangna kan peureum bae nya terus ieu jembatanna putus terus gas isanes gas gitu entah ya jembatan gas cek data gas cak supir tap aing kuari paeh ya gas pokoknya tuturkeun ka aang bae digas ku nya set hiber mobil hiber aang geus kieu bae terus beres saya itu entos jebrang entos bangun kaget teh gitu eta saha nu nyebrangkeun aya iksir Masya Allah kan lu diceritakan seputar jelema nu geus boga iksir loba di urang loba lain lalagan kula diceritakan di Tasikna di Garutna terus ke Bandung terus ke Sukabumi Cianjur Bogor sanajan di dieu Tangerang nu geus baroga iksir terus ka dieu ka Serang ka Pandeglang nyaho insyaallah nu arah istimewa boga kayu iksir wiridana sholawat cuman kudu ayat ridho Gusti ridho urang sambungkeun ridho Gusti jeung ridho urang tah encan ieu bahana bangsa 2 jam deui karek geus ka iksir ngaji pen ngaji 2 jam deui lain kajen kitu tah ieu insyaallah dipending anta syamsun anta badrun anta nurun fauqanun anta iksir wa ghali anta misbahus suduri ngal jadi kakarak naik datang ka iksir teh horenganan urang ngemat nu boga iksir ya ne Kangjeng Nabi syaratna urang kudu ridho urang ka Allah Allah ridho ka urang ya Allah ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah mudah-mudahan urang kabehan baroga iksir kasorot ku sinar Kangjeng sehingga leuleus hate urang nu tadina urang deuk maksiat jadi urang embung kana maksiat ninggalkeun maksiat sehingga urang daek taat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ieulah jelema anu geus boga iksir Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nu minggu isuk teu minggu deui nu bakal dirayakeun haulna eta mah langsung iksirna ti Kangjeng Nabi dipasrahkeun ka Tuan Syekh lalakon iksir lamun kukula dicaritakeun iksir nu dicekel ku Kangjeng dibikeun ka Tuan Syekh aya bahasana ya Gausal A'zam ya Gausal A'zam aya 40 bahasa ya Gausal A'zam ialah iksir panjang teuing dongeng kadinya nu jelas mah malam ieu malam terakhir kula diamanatan ku Haji Rumdani adik kula kaji ieu kan terakhir rada panjangan cenah tuh final caknyana mantap ke terakhir jadi orang jam 1 kurang seperempat dicukupkan sakieu lalakon iksirna ke orang sambung dari tahun hareup ngaji mudah-mudahan panjang umur catat iksirna datang ka mana tadi ridho ke tinggal nyaritakeun ridho urang jeung ridho Gusti aya dongeng-dongeng ridho anu luar biasa mengenai iksir Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin